Syekh Nawawi Tanara. Ya Allah ya Rabbi, Syekh Nawawi Tanara muridna lain lalagan jara di ulama nu kuari di Indonesia mayoritas ya murid Syekh Nawawi kabeh. Kitab nu diaji kitab Syekh Nawawi. Murid-murid kamari kula zarah. Kamana tuh? Ka Mandalawangi. Kamari. Kok pengen Kiai zarah ka Kiai Muhammad Yusuf. Nu kukula dititah-datangan makamna melalui Kiai Jamal kapanggih aya di Mandalawangi. Emang saha eta? Kiai Yusuf teh anu ngahadaman Syekh Nawawi nyekelan Al-Qur'an. Syekh Nawawi na Al-Qur'an mararati. Anu ti Mekahna ka dieu pernah hiber. Hiber ti Mekah ka dieu. Lain lalagaan kan. Mun haji pede hiber ragag. Kula usul ka malaikat, ragageun. Ulah kena aya. Nah, emang kumaha gitu lalakona ya. Syekh Nawawi teges ngarang sababaraha kitab, memeh ngarang tafsir Munir teh Syekh Nawawi de kunjungan ka 17 negara. Masyaallah, zaman hese dunia nyana geus kunjungan ka 17 negara. Di Mekah teh de ka Mesir, de ka Yordan, de ka Palestina, ka Israel, de ka Syria, de ka Yaman. Masya Allah, zaman hese imahna pohara jas Syekh Nawawi. Lantaran engke lamun nyana ngarang tafsir teh nyaho lebah bahaya. Teh nyaho nyaritakeun tentang kisah kaum Iram, kisah kaum Kangjeng Nabi Soleh, kisah Kangjeng Nabi Lut, kisah Firaun. Engke lamun teh nyaho engke kumaha nyaritakeun tafsir anu mantap. Coba ya nyaritakeun Kangjeng Nabi Yusuf, Mesir berarti Firaun, Mesir berarti nyaritakeun Kangjeng Nabi Musa, Israel, Palestina berarti Aqsa. Mantak dijajah heula ku Kangjeng Nabi ku Syekh Nawawi memeh ngarang tafsir. Abeh jelas ke tafsir. Masya Allah. Tiba-tiba ya instruksi ti Al-Azhar, ulama-ulama ti 17 negara hayang kapanggih jeung Syekh Nawawi kumpul di Al-Azhar. Al-Azhar teh 1000 tahun sebelum eta geus aya Al-Azhar. Lain lalagaan Al-Azhar memang kumaha gitu. Tiba heula Al-Azhar. Imam Syafi'i Al-Azhar, eta nu kabarah dieu Imam Sujai Al-Azhar. Wah beh, Al-Azhar baheula nu geus kitu. Lain lalagaan. Nah, ieu aya instruksi, aya surat kudu dibawa Syekh Nawawi ka Mesir dipenta pertanggungjawaban karanganana hayang nyaho ieu jelemana kos kumaha lantaran karanganana pohara hebat amat. Karangan-karanganana ieu bilagah amat. Urang mana ieu Nawawi Al-Bantani hayang nyaho kos kumaha jelemana. Coba cari nyaritakeun langsung Syekh Nawawi kos kumaha panggil kutu 17 negara. Langsung datang utusan ka Syekh Nawawi. Syekh Nawawi na geus rencana deuk berangkat ke 17 negara. Berarti Syekh Nawawi geus nyahoeun aing bakal diondang matak sakalian. Eta hebat Nawawi teh kos kitu. Masyaallah. Sekretaris Syekh Nawawi di Makkah teh Kiai Sukari Petir, kakana Kiai Samsudin. Ari ieu ngaranna Muhammad kitu tak ieu teh hadam Muhammad Yusuf teh hadam tukang lamun aya naon ka Syekh Nawawi mun aya naon sen bari ngaji terus we ngahadaman Syekh Nawawi padahal Syekh Nawawi mah teu hayang dihadaman tapi terus we ngahadam akhirnya kapake ku Syekh Nawawi berangkat Syekh Nawawi ka Mesir ndek nyumponan panggilan dunia, panggilan ulama dunia di Al-Azhar. Di samping ulama-ulama, iya raja-raja saat eta hadir kabeh dek menyaksikan Syekh Nawawi. Nu diajak ku Syekh Nawawi ya Muhammad Yusuf hadamna teh eta bawa tas gitu bawa. Ki Sukari mah kebenaran henteu diajak duaan. Berangkat datanglah ke Mesir. Geus datang ke Al-Azhar, cek Syekh Nawawi teh Yusuf hades ya. Jubah aing pake Gus Yai. Nya, tak. Engke sia lamun dipanggil Nawawi Bantani sia tampil. Aing hadam sia. Cek mah kitu amat ulah ngomong geus kitu wae sia. Engke kumaha tuh engke kula geus sia ku aing di jampe ya. Cak. Jadi pinter.
Eta Muhammad Yusuf dijampe jadi pinter. Coba-coba kuari, anak orang jampe ku Haji Pendi, nggak bodohan. Nu tadina talar ikroh henteu. Ulah coba-coba. Jampe teh sing ada jampe. Langsung settingan Syekh Nawawi. Maksud Syekh Nawawi urang, aing embung kanyahoan bahwa aing Nawawi. Embung kanyahoan geus sia bae. Batur mah ulama internasional embung kanyahoan. Urang mah nu lain kiai ge bogana boga kartu nama KH. Malah memberi profesoran gitu. Sebelon jasa emang urang mah. Lain kiai ge wayah ngariung mah aing kiaina. Aing kiaina abe berangkat gede. Masya Allah. Syekh Nawawi embung. Langsung datanglah ke Al-Azhar. Ieu. Syekh Nawawi mah dilawang kieu hadamna. Ini siapa? Saya hadamnya, Pak. Panggilan pada Syekh Nawawi Al-Bantani supaya maju ke mimbar untuk dipinta pernyataan tentang karangan-karangannya dan dipersilakan untuk menjelaskan tentang berbagai ilmu-ilmu. Dikicipan gue naik ya. Ya Adam naik pakai jubahnya anak. Eta ku akur deh jubahnya nya. Langsung maka bahasa Arab mupaseh teh nyaritakeun tek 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 menang saparapat jam asa naing teter cek ini ngomongnya. Saya tidak bisa melanjutkan kira-kira pakai bahasa orang. Saya tidak bisa melanjutkan pembicaraan saya karena saya terlalu letih di perjalanan, maka yang akan melanjutkan adalah hadam saya. Nyana bergaya Nawawi deh. Silakan hadam. Syekh Nawawi atuh kadinya teh langsung cerita. Ke Syekh Nawawi make bahasa Arab nu paseh nyaritakeun tentang karangan-karangannya na tek. Di samping nyaritakeun karangan, nyaritakeun negara Indonesia nu keur dijajah ku Belanda. Bahkan nyana termasuk di jerona pemberontakan terhadap Belanda. Boga ranting-ranting disebutkan di dia di Banten daerah anu itu adalah pemberontakan akan untuk kemerdekaan bangsa Indonesia. Di dalamnya termasuk saya dan Jawa Tengah anu, Jawa Timur anu. Itulah kami sedang mengadakan pemberontakan terhadap bangsa Indonesia untuk meraih kemerdekaan. Jadi di samping nyaritakan ilmu secara internasional, nyaritakan pembicaraan tentang negara secara internasional. Beres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gideg kabeh ulama jeung kepala negara-negara nu sejen. Beuh, sakieu hadamna pohara jasa. Komo Nawawi nu aslina. Cek nyana ieu hadamna bae ge pohara jasa cek ini. Masyaallah, tercengang kabeh. Wow. Watu tetep bae anu diboro nama Syekh Nawawina. Nu make jubah Syekh Nawawi teh hadam. Dicariuman leunguna waro segala sebab ieu mah hadam doang pan. Atuh Yusuf anu diangkat-angkat terus ditandu-tandu. Oh datang ka potong tandu lagi. Wah didiukeun cek Nawawi mantap ya lah ieu mah teh kajawan cek kan. Geus namah-tamah dahar terus ulama kahareup kabeh kepala negara kahareup kabeh timbullah pertanyaan-pertanyaan. Begitu pertanyaan sakali dengekeun ku Syekh Nawawi dua kali wah asana teter cek. Asana teter mual beres ya kajian gokong. Wah daripada mual beres cek Nawawi nangtung Syekh Nawawi tadi siap Yusuf adik Yusuf buka jubah siap jadi kau yang dipakai deh kabeh kaget Nawawi nu asli kula cek teh ieu mah hadam kabeh kaget atuh waduh ieu kami katipu kabeh. Waktu kabeh diboro Syekh Nawawi itu, kuari ke Syekh Nawawi cium tangan dan lain sebagainya, beres. Lantaran kewalahan Syekh Nawawi, kewalahan. Udah Syekh Nawawi udah cukup. Iya ta, kopeahna ku Syekh Nawawi dikitukeun dimiringkeun, kacapean masalahna. Pan aya capek urang gesok gitu kan tah. Dikitukeun. Ieu gedong dengdek. Kopeah didengdekeun gedong dengdek. Masya Allah, Ayah Haji Pendi mah kopeah lempengnya dengdek bae. Maksudnya jelmana udah dek. Ulama kabeh kaget. Masya Allah. Ieu negara lain lalagaan ieu gedong dengdek ku kopeh dengdek bae ge. Wah tuh cicing kabeh. Capek saya ceknya nanti.
oh nuani akhirnya tak tenang didengdekin doang kopi ya dengdek. Nah terakhir setelah pertama isukna bahwa kami atas nama negara dan atas nama Al-Azhar akan memberikan hadiah. Insyaallah hadiah ini luar biasa, mohon diterima. Cek Syekh Nawawi, saya akan kunjungan ke 17 negara. Ini hadiah disimpan dulu di sini. Saya nanti akan kunjungan dulu. Insyaallah kapan-kapan saya pulang saya ambil. Embungan diberi hadiah. Atau potongan gitu Bapak? Gawe henteu naon teh yang hadiah, tolol teh coba yuk. Eta akhirnya berangkat ke 17 negara. Ari teh dicokot embung teh hadiah moal kuari ge eta hadiah nu jang Syekh Nawawi masa keneh. Termasuk tanah milik Syekh Nawawi nu di Mekah nya kan dibere ku raja eta atas nama Syekh Nawawi kuari ge diteangan ahli warisna neuk dibayar triliunan. Triliunan diselidik warga desa ahli waris aya man Syekh Nawawi kan boga wasiat aya 7 wasiat lamun wasiat eta dirumpak wasiat eta bakal cilaka mentak eueuan ih lain lalagaan Syekh Nawawi tah kukula ditanyakeun coba kuburan Muhammad Yusuf Mandalawangi aya eueuh kula deuk zarah ka ditu diteangan aya pamarintah zarah ka ditu aya kuburanana baheula jana balik ti ditu nyeun pondok teu lila maot jadi unon terus ke datang ka ieu ai incuna mana incuna mumpama aya ya tah Muhammad Yusuf teh nu babarengan jeung Syekh Nawawi ya Allah eta Syekh Nawawi teh kami murtapiah eta tah kali pasir eta teh kapan alo lantaran eta teh anak Kiai Haji Basuni teh eta ke Ki Murtapiah teh kapan ka datang ka Syekh Nawawi di Mekah. Cak Syekh Nawawi teh ya. Sia ieu teh dibere doa ieu nya. Ngan doana 3 kali balik ulah napas. Di mana-mana maneh darurat baca. Ya. Aya catetanana. Tarima. Geus. Nuhun. Ayo pantak ka Madinah. Ti Madinah teh kapan ka Mekah deui. Waktu ti Madinah ka Mekah pan baheula mah zaman naik onta. Naik onta teh kapan 70 onta, 100 onta dikael-kaelkeun bae kapan. Ai pemimpinna mah hiji atawa 2 ti heula pan nya nama. Sakeduk teh jaban sakeduk. Kabeneran Nyi Murtapiah teh pangtukangan naik ontana. Weting je kontreng baheula maka Mekah teh kos kitu. Nasibna buruk Nyi Murtapiah teh pegat. Sakedupna pegat jeung onta nu hareup. Waktu onta itu bagus ke mana rombongan. Tinggal iekeun teu maju onta mah lamun sorangan mah. Barang itu waduh cak Murtapiah ya aing pegat di museje. Masya Allah. Cerik letik. Sorangan kan nu bogana mah ti heula. Lieu ka dieu sorangan ka ditu sorangan tengah-tengah gurun sahara beuh ieu aing sorangan mana nya awewe. Tuh batur. Cerik teh lain lalagaan. Nyi Murtapiah inget dibere doa ku Syekh Nawawi dibaca tulisanana aya 3 balik ulah napas teu datang-datang sabalik ge teu napas teu bisa panjang tina tita 3 balik teu bisa lah cek Nyi Murtapiah sanajan teu napas ge sanajan napas bae ge Syekh Nawawi mawali ieu dihadiahan aya Syekh Nawawi di Mekah harita nah dibaca bae ku nyana bari napas-napas oge ge menta ka Gusti Allah tak ieu diijabahna doa eta rombongan kapilah anu ti heula lulus ninggalkeun nyana bangsa kira-kira bangsa 10 kilo leuwih lah hees kabeh rak lu hudang hiji-hiji acan hees dikersakeun ku Gusti Allah ajunya Siti Murtapiahna jol bae aya tamu assalamualaikum urang Arab tapi make bahasana bage bahasa urang. Ya, sesorangan di dia. Tapi urang Arab bisa bahasa Sunda heran aing mah. Ayo, nyaing, ane teh geus basin-sin ya. Ya, tuturkeun ya, pokona masih naik kerja. Cek Siti Murtapiah urang Arab sih kos urang benteng. Mah heran aing mah. Ngomong. Arab biasa make ieu makena udang-udang make tapi eta ngomongna Sunda. Ses, besok
sarodi sakjana teh negara mulia naik itu aing nonton bari ngomong bae ngomong Sunda tapi agak bingung Arab apa kelahiran mau itu karomah Syekh Nawawi barang datang tak kaditu ku si Arab teh tah ku si Arab Sunda dicantelkeun tah geus dicantelkeun geus ya dadah eueuh Masya Allah tinggal si Timur Tapiah bae turunnya hei wede kok turu sih atuh aja taruru ge waduh bangun udah kabeh karulia tuh horenganan ieu pangmimpin nama orang Arab keur kabingungan lantaran leungit hiji kan kunya ada dihitung tah hiji dua ieu hiji cek dan aing teu tanggung jawab ieu ka mana ieu hiji barang datang teh atuh kagetnya ceritakeun bisa ka dieu kumaha bejakeun tadi aya orang Arab gitu Masya Allah tah ieu doa Syekh Nawawi tah kula boga doana cenah kieu hayang sapi hiji aduh atuh moal dibikeun sambarangan sia mah pake nyandung malulu mal kan gitu eta doana tah tilu balik ulah napas tapi sanajan napas ai darurat mah ternyata luar di si Timur Tapiah kali pasir sahanu teh nyaho pasantren kali pasir di Timur Tapiah Masya Allah tur boga riwayat urang Tangerang teh lain lalagaan ya Allah ya Rabbi tah Syekh Nawawi teh ya dulur da kuari teh tah di Mauk aya turunan Syekh Nawawi tah di dieu di Rajeg aya turunan Syekh Nawawi je kuari teh jubah Syekh Nawawi jeung cincinna aya kene kayak urang mun carita Syekh Nawawi kebanggaan ulama dunia Syekh Nawawi lain lalek eta kurang nyekelan Al-Qur'an anu utuh pohara jasa anu waktu Syekh Habib Usman di Pekojan Masjid Pekojan nu ayeuna tah eta teh masjid dengan kuring udah rehab eta teh dijieun mimbarna ka Syekh Nawawi kadinya umur Syekh Nawawi kakarek 12 tahun Habib Usman geus jadi mufti Jakarta umur Syekh Nawawi 12 tahun begitu datang kadinya Beb ini kurang gidul terlalu ngalet. Wah, tahu dari mana katanya kamu? Ini udah hasil apa namanya palak saya, dihitung. Tetap ini kurang gidul, Beb. Jangan begitu kamu anak kecil tahu dari mana katanya. Nyana naik tak kadinya Syekh Nawawi tak didelekeun. Plak minta ke Allah. Kadeuleu Baitullah. Beb sini. Ada apa? Sini naik sini deh. Tuh Baitullah, ini mimbar kan kurang hidul ya. Masya Allah, lu bukan anak kecil ternyata. Dipeluk Habib Usman, eta hayang nyium leungeun Syekh Nawawi hese jasa. Teu bisa, anu diciuman dia terus udah budagan. Itu udah dicium teu bisa kan kulantaran budak leutik ai Habib Usman kolot ditikem, cium kunyana. Men hampir Habib nyium leungeun Syekh Nawawi. Itu geus beres dicium Syekh Nawawi ge nyium deui saya harus nyium Habib sebab Habib kan zuriat Rasul embungeun cekelan bae tuh batur mah main cekel-cekelan aja pede mah cium lo emang bangka warahnya namanya itu aduh enggak usah balikin lo dibolak balikin ya Allah ya Rabbi saya ada umur 12 tahun geus muka sapah deuk kumaha atuh 12 tahun geus muka sapah kumaha atuh ya Allah ya Rabbi ternyata bukan anak kecil kamu lebih dari saya segala-galanya tidinya lah langsung guru Habib Usman mufti Jakarta ya Allah ya Rabbi kos kitulah carita Syekh Nawawi eta keur zaman encan ka Mekah kakarak 12 tahun atuh qadieuna lain lalagan tenar kuari sangat tenar dengan Syekh Nawawi Al-Bantan. Tah kos itu nyeklanan eta Al-Qur'anul Karim. Tileletik jalan mah talal Al-Qur'an. Lantaran asal ngaji teu poho, asal ngaji talar teu poho, asal ngaji talar teu poho, asal ngaji talar teu poho. Urang mah asal ngaji teu bisa poho atuh hese. Yasin ge Yasin aya kata lar heuh sejasa. Lam yakuni hese.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra bismi rabbika tidak hareuna ya gunana tak gara-gara dijampek wajib dimuter tuh ya nah iya Yahudi lamun jakelan kitab Al-Qur'anul Karim nu asli nyana dia langsung syahadat pindah tuh tadina asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah jadi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah ceklan kitab Qur'anul Karim nu asli bakal jitu hebat sakti urang Kanjeng Nabi sakti Sida Abu Bakar, Sida Utsman, Ali sakti sahabat mulai nunjeklan Al-Qur'an sakti kabelah dieuna wali-wali sangat sararakti diteruskeun ku Syekh Nawawi sakti Syekh Khalil Bangkalan sakti Ki Hasyim Asy'ari sakti kabelah dieuna terus kiai-kiai nunjeklan Al-Qur'an anu anti dunia sararakti kabeh asal geus proposal bae sakto